Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala fi syarhil wagelisiyati la ya'tiha barikatan. Wa qala sareng adawu sahibul wagelisiyah fi syarhil wagelisiyati dina syarah kitab al wagelisiyah. La ya'tiha kana lapad la ya'tiha. La ya'ti ulah ngajima zaujha ka zaujah barikatan barina anu depa. Di anna zalika karena sanyanya na itu itian ya syuku eta ngamasyakatkan itu zalik alaiha ka zaujah wala ala janbiha jeng ulah karena nyangigirna mar'ah di anna zalika karena sanyana itu janbun yurisu eta ngawaris janbun waj'al khosyurati karena nyeri cangkeng wala fauqahu jeng ulah luhurinana zauj li anna dhalika karena senyana itu fauqahu yurithu ngawaris eta dhalik al-ihtikoni kana nyeri ki ihna zauj bal mustalkiatan barina anu balikta bal mustalkiatan balikta anu bal mustalkiatan balikta barinangkarak rofi'atan anu ngaluhurkeun rijalaiha kana dua sukuna imro'ah fa'inaha mangkasanya nyana zaujah ahsa fa'inaha mucri jaujah fa'inaha mangkasanya nyana itu mustalkiyah ahsanu hai atil jima'i eta pangalus-alusna tingkah jima sumakola tului ngadawuh kinadhim walwatu fil adbari mamnu'un faqad tu'ina fa'iluhu fi maqad warad walwatu jeng arungawati fil adbari dina pirang-pirang tukang mamnu'un eta anu dicegah faqad lu'ina mangga nyata dilaknat saha pa'iluhu anu migawena eta adbar fi ma dina perkara qad warad anu tos datang eta ma asyara isyarah nadhim rahima moga mika asihu kanadhim saha allahu gusti Allah bihada karak ku iya nadhum lima kana perkara waroda anu datang eta emma min kaulin nabi tina dawuhan kancing nabi sallallahu alaihi wasallam itianun nisa lapat itianun nisa itianun nisa iya arina jimana pirang-pirang awewe fi adabarihina di pirang-pirang tukangana eta nisa haramun eta haram maksudnya tukang teh duburnya liang tukang lain berarti posisi ti tukang senajan posisi ti tukang ai kana liang eta mah anu hiji anu hareup meunang-meunang wae wa qauluhu jeung ari dawuhan nabi malunun wa qauluhu jeung dawuhan kangjeng nabi malunun man ata imraatu fi duburiha mangunun eta anu dilaknat saha manjalma eta anu ngajima eta eman imro'atahu kapamajikana eman fi duburiha dina duburna eta imro'ah wakauluhu sarang dawuhan kanjeng nabi wakaulihi atunya tadi atap matut dina min kaulin nabi nunambe wakaulihi mangunun man eta imro'atahu fi duburiha iya oge wakaulihi wa qawlihi sarang dawuhan kanjeng nabi man ata imro'atahu fi duburiha man sing sahajal mana ata anu ngaji ma eta man imro'atahu ka pengajikan man fi duburiha dina duburna eta imro'ah faqad kafaro mangkanya tak kupur eta si man bima kana perkara unzila anu dilungsurkan itu ma ala muhammadin ka kanjeng nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qawlihi sarang dawuhan kanjeng nabi sab'atun la yanzurullah ilaihim yaumal qiyamah sab'atun ari ayat tujuh golongan la yanzur mual ningali saha allahu gusti Allah ilaihim ka'ita sab'ah yaumal qiyamati dina poe qiyamah wa la yuzaki jeng mual ngabersihkan Allah him ka'ita sab'ah wa yakulu jeng adawuh Allah lahum ka'ita sab'ah udukhulun nar kana lapan udukhulun nar udukhulu kudu arasu paranjin kabeh annaru kana naraka ma'adakhilina sarta pirang-pirang anu arasu kabeh al-fa'ila kana anu migawe wal maf'ula jeng anu digaweanana yakni ngamaksudkan jeng nabi bihi ku eta kaul al-liwatoti ka pirang-pirang al-liwatoti ka pirang-pirang ngawati kapirang-pirang anu ngawati tina bujur
aduh bordel yang tukang. Wanakihu jeung ari anu kawin yadahu kana leungeuna eta nakih. Wanakihul bahima bahimati jeung anu kawin kana ingon-ingon wanakihul marati. Henteu diarikeun ieu mah atap mantuk. Wanakihu jeung anu kawin yadahu kana leungeuna wanakih. Wanakihul bahimati jeung anu kawin kana ingon-ingon wanakihul marati jeung nakiha atunya bihi alliwa tota wanakiha jeung anu kawin yadahu kana leungeuna nakih. Wanakihal bahimati jeung anu kawin kana ingon-ingon wanakihal marati jeung anu ngawin ka awewe fi duburiha kana duburna mar'ah. Wajama'a jeung jima saha almar'atu awewe wa banataha jeung budakna eta wa benatuha jeung budakna eta mar'ah. Wazani jeung anu jima bihali lati jarihi ka pamajikan tatanggana eta zani. Wal mu'dhi jeung anu milaraan jaruhu ka tatanggana mu'dhi hatta yal anu sehingga ngalana eta mu'dhi hu ka eta jar. Waqad jalaba jeung nyata ngumpulkeun saha Ibnu Haji jumlatan kana sajumlah wa firatan anu sampurna minal ahadisi dina pirang-pirang hadis al-waridati anu datang fi zalika dina eta masalah fil madkholi dina kitab al-madkhol fangzur maka kudu ningali anjen hu kana eta al-madkhol. Wala yang tadu jeung ulah digugu saha piman jalma khalafa anu nyulayaan eta man fi zalika dina eta masalah kama sapertikeun perkara nabaha anu tos ngelinga nazim ala zalika kana eta i'tad bikaulihi kalawan dawuhan nazim. Wa kullu man ajasa fi ulu fala yu'man alaihi inda jullan nubula. Wakuluman jeung ari saban-saban jalma ajaza anu ngameunangkeun man fi'lahu kana migawena ngawati dubur fala yu'mal mangka ulah dipigawe naon alaihi itu ajaza inda julla dina nalika kalolobaan jalma anu bula anu mulia. Qala fin nasihah wa duburul mar'ati fi tahrimi ka ghairihi illa annahu la yujibu haddal quwwati syu'hadan. Jika bala wallahu a'lam bisawab.